Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi waffaqana liada'i afdalil ibadat wa awqafana ala kaifiyati iktisabi akmalis sa'adat. Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Rabbul ardina was samawat. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibul ayatil bayinati wal mu'jizat. Wa ala alihi wa ashabihi dhawil fadli wal karamat sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi bihasabi ta'aqubil awqati was sa'at. Amma ba'du, qala ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم تكون فتنة في آخر الزمان يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا illa man ajarahullahu bil ilmi. Sadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya sasarangan muji tasyakur ka Allah anu maha gofur. Salawat miwah salam mugia dilimpahkan ka jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad. Mugi urang sadaya anu hadir wengi ieu jaga di pe kiamat sing kenging syafaat ti Kangjeng Rasul. Hadratal mukarramun wal muhtaramun, para alimil ulama, para kiai, para sesepuh nusami hadir, wabil khusus sepuh urang sadaya anu ti Parung Baluk, kresana Mama Haji anu kupribados dipika hormat tur dimulyakeun, oge akhina al mukarram guru urang sadaya Kiai Haji Rafi, sarang para kiai anu sanesna nu sami hadir hapunten teu tiasa disebatkeun satu persatuna, insyaallah teu mengurangi rasa hormat. Mugi para kiai, para guru, sing para ranjang yuswa anu bararokah. Pejabat pemerintah manawi aya kuji simkuring dipika hormat, teristimewa sohibul bait Bapak Sukma sakeluarga beserta putrana atau stacan di sepitan aya. Mugi-mugi ieu murang kalih ku Allah sing didamel putra anu saleh. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jisim kuring kumargi ia masih keneh bau-bau Idul Fitri sanajan akhir Syawal. Alangkah saena jisim kuring jam manusia biasa. Komo tukang cacahan, tukang nyarekanan jelema. Padahal jisim kuring geh ia awak atau carekanan keuneun. Jisim kuring hapunten anu kasuhun minal aidin wal faizin, hapunten lahir batin, kumakitan kita dengan hapunten.
Hatur nuhun, insya Allah disim kuring lembar jautan, lembar lautan manah. Insya Allah mugi-mugi amal ibadah urang kamari sasi Ramadan sing ditampi ku Allah. Nu telok puasa andai kata bisi aya ngaranna ge jelema ieu. Muga-muga ku Allah taun hareup masing ulah bararatal puasana. Nu teu beuki taraweh misalkeun ieu. Aye di dieu mah moal aya ieu. Hiji 2 3 mah eta mah 200 300 aya mah. Muga-muga ku Allah taun hareup masing tararamat tarawehna. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Anak titipan ti Allah. Sehingga dina Al-Qur'an itu pangkat anak kabagi. Aya pangkat anak teh zinatun. Aya pangkat anak aduwun. Aya pangkat anak qurrata ayun. Aya pangkat anak nantai podeh jide kulata aduwun zinatun laju qurrata ayun nantai jide kulata podeh sok iya iya ayo poh sok tolong ingat kan tak iya dina opat perkara tadi rata-rata iya diurang araya sehingga lamun ningali kondisi, situasi, zaman ayeuna. Pangkat anak anu kahiji diantarana zinatun, papaes. Hanya ukur penghias, ngaran hiasan ka. Atu eueuh saeutik kagunaanana, ieu mah geus hiasan ieu. Jadi hias unggul, dipake berkat kula, teu hayang dibere ge. Dah supul kena mobil atau barabe kak kan ngeherinan doang. Pangkat anak ayah nusa modal gitu. Zinatun gawena hardolin dahar modal ulin ngerembe di imam sholat tedaek nyatu tedaek. Ayo boga ewe hayang. Ayahnya anak panglobana. Iyalah pangkat anak zinatun. Bisa disalahkan eta anak kehela. Belum tentu ulah waka geura nyalahkan anak. Para hadirin, ialah nuka hiji pangkat anak zinatun. Nuka dua pangkat anak teh fitnatun. Ingat kula taka. Ngan saukur jadi fitnah. Jadi ka indung bapana nyeun fitnah. Sehingga meresahkan masyarakat. Gawena maling koto. Gawena ngebogohan anak batur. Gawena judi iya itu jeng sajabana. Masya Allah. Iyalah pangkat anak fitnatun. Jadi fitnah ka indung bapana hadirin wal hadirat. Di dunia pangkat anak geus jadi fitnah. Komo jaga di akhirat. Maling iya itu jeng sajabana pakaya kolot beak dijualan. Pangkat anak samodel kitu jadi fitnah huru hara anu jadi indung bapana. Bisa disalahkan eta anak model kitu engke heula. Tong waka geura nyalahkeun anak kantos ibu jeung bapa ngadidik. Heula kula waka geura nyalahkeun. Pangkat anak anu katilu irada bahaya aduun jadi musuh kanu jadi indung bapana. Di dunia geus ngabogaan musuh ta indung bapana. Padahal eta anak, masya Allah, ku ibu dikandung 9 bulan, leres da? Masya Allah, dikandung 9 bulan, ku ibu eta putra ibu, lajuti deletik di urusan, ngising di isangan, bahkan indung naker dahar ke buruk-buk anak nangisi. Kumacak bapak anak tu modal, sakit doang lalaki maka. Kumacak ibu-ibu, aduh, acep acep baik jendol ke kak. Ibu-ibu mah. Kunaon geus gede jadi musuh. Masya Allah. Sehingga tesaetik dina habar berita. Loba indung dipayahan kunu jadi anak. Betul apa tidak? Bisa disalahkan eta anak keheula.
anak ulah kagak disalahkan pala hadirin. Urang heula introspeksi diri, pernahkah ngadidik? Maka pantes lamun Abu Lais Samarqandi, hiji waliullah, pernah ditanya, aya masyarakat jalma bodoh datang ka Abu Lais. Muncak zaman kuari teh maka Abu ya ka kiai, assalamualaikum, waalaikumsalam. Aya naon, Mang? Pugu ieu cenah Abu ya. Kula boga anak, anak kula nyepakan kula. Hah? Nyepakan mamang, oh, jubur kula ditajong. Awak kula disepak, Masya Allah. Ayo gitu, duka, teka harti, menyeri, ya kula cina kiai, disepakan ku anak. Cek Abu Lais, ari mamang pernah tek ngadidik ilmu agama ke anak. Atuh can pernah. Mere akhlak anu bagus ke anak, boro-boro. Sugan pernah dititipkan kama Haji Daman najis tewawawu acan. Pernahkah ku ibu jengku bapak atau ku kakak ceketa abu ya anak kakak dididik tidak kena Al-Quran dididik babalak najis kiai can pernah kulam. Lah juga wena naon besa papoe kia gawena mawa kebo ngangon kebo pari manana tumpak di luhur kebo bari niup suling. Tapi lamana kebo cicing digebuk kumanehna. Tidak kena lempang disepak kumayan awakna. Oh gitu. Oh cek Abu Lais. Atuh lain salah anak mama. Salah mamang keneh kunaon eta anak terdidik kana ilmu agama. Kalah titah ngangon kebo bae. Meureun mayana kieu perasaan anak. Begitu ku mamang dititah titah ngangon kebo kecewek kana suling sugan teh kebo dibuatan horeng mah awak mamang jeprot disepak gamleng ditajong uyuan teh dibencarkeun tahulu dia cek Abu Lais. Ayeulah Bu, maka ieu anak titipan. Masya Allah, kudu nuhun ka Gusti Allah syukur urang teh dititipan. Heeh cenah kiai ku barabe yang ngadidik anak ibadah. Ibadah eta anungeuna. Mata eta kategori ibadah kabagi-bagi. Aya ibadah anungeuna, aya naon? Kawin. Sanajan aki-aki kang nunggus ompong. Beneran. Mata ke awas ya bisa mana indung urang geus eueuh geus maot. Eta anak sing kade, jimat hiji deui bapak urang. Tanya sing bener. Bah, Abah hayang meuli apel teu neurak aing. Jeruk bah jeruk jeruk yuk jeruk lajem. Anggur paraid. Abah bisa hayang dahar yuk itu ka Padang. Jawa amat dia nyatu ka Padang ngabuadak dirangkas ye. Ju Abah bisa hayang ka laut ka pantai lalieur aing mah. Nang jelema loba, laju bae lalanjung. Abah bisa hayang baju bagus nyinaon jaing masuk ngacah bae. Abah naik mobil, au komo aing mah bekser ke ih malulu dia jeung. Laju lebah lampu merah teh aing sok laliur kebel eureuna geus jeung. Ju abah hayang bakakak, lihat. Abah hayang kawin, hayang kawin ko. Ulah diulah-ulah eta ka. Kaurusan teu ku kakak. Ieu mah karek menang 40 poe. Hayo geura abah kawin deui. Hayo geura. Bro, inget kama. Mana geus modar? Udang doi moal teh indung dia. Cing, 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 Bu, Pak. Ieu anak jadi musuh di dunia keneh. Teu saeutik kabar carita indung bapak dipaehan. Kunaon bisa kitu? Masya Allah. Iyalah, geus gara-gara urang nyepelekeun kana ilmu agama. Geus teu aya anu neangan ilmu agama. Geus arareuweuh nu malah santren. Loba pasantren ararosong. Jelema kuari berpikirna, Masya Allah, kamari bae ge bulan puasa. Nu dipikirkeun ku teteh hiji baju, dua daging, tilu pikuehen, hayang aku. Betul apa tidak? Jarang eta anu mikirkeun nek bulan puasa sugan dia sabaraha kali hatam Quran. Dia sabaraha rebu maca salawat. Dia menang sabaraha rebu maca istighfar. Allah!
Allah, cak aing Allah, Allah, Allah benggas. Pugu Allah di lembur aing ge. Allah kan tanggal 15 kene geus galeutreuk salah kejeng pamajikan. Ngalobrol. Dipanggil anakna, coba dia ka dia. Aenan mak. Heh, coba dia mikir, aya kitu mah? Ya ku ada geus tanggal sabaraha? Cenah ge geus kunut, cenah ge tulok tarawih ieu. Cenah ge cenah mah cenah mahena ge horeng. Geus kunut. Cenah kula ge mah cenah. Tanggal 16 cenah mah. Oh, nanti tulok tarawih. Pukul hotel lok mah hopo sarojo ngaing dia cen ih. Laju kumaha kitu mah? Dia coba kudu kableg polo. Pandala ku ari bapa dia geus ngalumbuk teu usaha sigala mak buruk. Aing mah sareksep neuleuna ge. Nyatu bae gede sagede cumplung huapna ge. Mun selawak-selawak bae cen eueuh ukuran. Usaha henteu. Dele, coba dia kudu gableg polo. Pan adi dia 18 aing ku ari keureuneuh deui bau. Heh 20 hiji tamah burung ya kitu. Laju kumaha kitu mah? Heh, ulah kumaha-kumaha. Geura ka eta dia. Geura usaha cara deung-deungan. Udur bae kitu. Nu ka kali deres, anu ka kampung rambutan, anu ka Pulau Gadung, anu ka Senen, nu ka pasar Bo, nu ka pasar Kemis, nu ka pasar Jumat, nu ka pasar Minggu, nu ka pasar Sabtu, nu ka pasar Salasa. Terus anu ka Cindedug bala dulur, anu ka Hayam Uruk, anu ka Majapahit, anu ka Bekasi, anu ka Cikarang, anu ka Kabupaten, anu ka Lebak Bulus. Dua tangka ditu ngilu jeung mamangna jeung wana akina bapa kolotan mi dulur misan ka dibisan ka dibetu ka tutup obeh ngarilu ka ditu. Nu dagang kurupuk bae aya. Waktu nu dagang eta bae dagang pucuk kalapa aya ka. Tuh eta dagang pangluhurna ka, pucuk kalapa. Atuh punjleting terus ka ditu. Geus pangluhurna usaha eta ka, pucuk kalapa. Batur mah jam 9 peuting beres tarawih si eta mah di luhur truk. Na pucuk kalapa bari ngarokok bangsa teu saeta. Serebeng serebeng ngarokok. Ngilu kudu itu. Ka Batawi, kolot baheula teh Batawi jebutna. Kolot baheula mah. Datang kudu itu, datang ka ditu puasa tilok. Taraweh komo, salat najis can pernah. Balik ka imah, malam takbir. Mudak-mudak isukan salat sunah, tingkul dia menangan jarah. Dua poe deui geus ditelepon. Kita cek indungna ka kadina. Coba telepon ka kadina, balik moal. Telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak cager, cager. Lain kakak nak balik moal. Cek mak ge. Lamun kakak nak balik mak moal meuli daging. Lamun kakak teudeuk balik, emak neuk beli daging. Bisa kan emak, ndak, aing neuk balik. Walik mana, malam takbir. Oh, pokoknya naik bulan jaya. Turun dia tadi mana kan? Mandala. Di Mandala mah naik iya angkot ke dia. Kemana? Oh, ke mana kali itu, pokoknya mah. Sohor gagah kak. Make kuncir. Buk dikuncir. Maka jaket, maka kacamata BL, turun di mobil, ololo di utah, aroh. Sohar, dia budak dia, budak mana lembu karan tanan dia? Hah? Mandek lebak? Hah? Mandek tambak sosohoran. Buk dikuncir, dia turun di mobil utah, gila yang majang ada yang nage. Di papa kata kubaturna jati mandala teman-teman tenek maka angkot deh jaga serbutan iya ngejanji meren joy di baturna cakar datang Odin cakar cakar motor siap oke okay. Motor langsung naik buat karung dihadap dua kak kardus opat kuat tekan dulu motor kiu bikiula ndak belok di jembatan kuat kiu lebah tur ay karung nyelap kak dihadap cek indungna tata motor badeng ka dia sora kakak motor iya sora motor kakak dia doang asana ojek ieu si Udin cenah ieu bener dideuleuk ku adina na hordeng ma bener kakak datang teu kadeuleuk ku karung ihi naon bae jero nama datang ka imah gek
diuk kumacek indungna. Eueuh eta kolot nunanya kieu eueuh. Eueuh, caing eueuh-eueuh geus. Kamu di dia mah. Heh, cager dia. Cager mah. Masya Allah, aing rempan mikiran dia baik. Nekan mah mikiran kulajak kulajak segede. Iya dia, dia itu sholat, tinggalin tahento. Dia puasa batal tahento. Dia taraweh batal tahento. Aing mah khawatir. Lestoing dia tebar bebenangan ke. Nepenting awak dia cager, dia sholat tertinggalin. Taraweh dia tebatal, puasa dia tebatal. Aing mah syukur sakitu ke. Eueuh takolot nunanya kitu kadakna eueuh hayo ngaku ngaku ka hayo ngaku kamu banget ke maca emang eueuh jasa tampangna lain deui eueuh horeng eta nu kitu daya budaya sarua tatangga kula kita aya masyaallah waduh dulu kumaha waduh cek indungna heh dia cager cager mah tuh lalam lah bisa balik ye. Laju dia bebenangan. Alhamdulillah mak atau iya dagingnya beli 5 kilo. Masya Allah. Mak dibalikin baju jadi 2 setel. Poponiro. Adik dia dibalikin, dibalikin. Hiji sewa, ngori gitu. Iya kalau begitu makai orsan beli kula 10 botol. Roti kula beli cina iya genep genep pak. Mus bodoh bodoh. Jual bapak anak balik di masjid. Ari aik. Tenang bae Pak, bapak ge dibeulikeun ku kula, jeung bapak ge sarua bapak kula sanajan ngalumbuk bae ge. Dibeulikeun ta ku kula peci na Haji Iming, baju na Haji Amang, sendal Haji Amung ieu sampingna Wadimor tah. Eta horeng samping Wadimor eta Keli eta samping paling kolot. Mentak laris tau Wadimor sebab kabeh ge pernah uak ka si eta. Wadimor. Sugan ieu aya si Dimor samping teu tah. Kabeh uak bae ka si eta mah. Masya Allah. Balik di Jakarta. Wah tuh sohor. Lepis dirobek-robek. Celi pakai kabel. Ngomong geus dayang bahasa Sunda. Melayu baik. Bati. Ya budak mandek tambak. Sohor. Weh Joy. Kapan datang? Baru celek. Waduh. Itu gimana sih itu? Si Nanang, lu udah hubungin? Aduh, gua kagak ngeh. Lu pulang sama siapa? Maksudnya sama sorangan bae, sendirian aja. Maksudnya sama Etak, Yojong. Lu pulang sama siapa? Satu aja. Asa pesen es bae, masa gelas dah, satu aja. Buat masa-masa sendirian aja, kok satu aja. Sohor. Komite PBB, persatuan babu-babu. Waduh! Gue lama tidak ngomongkan batu atau dulur sorangan. Ayo jaku mana gitu kan el. Ira datang nak kemarin ke haji. Waduh. Tangkorak dia kuburan kemarin. Indung dia tukang ngoyos. Lupa ke haji. Haram jadah dia lupa ke aing segala macam. Kusosohor. Hei. Bu. Ngomong pan. Wey. Mus asap pang aing. Waduh. Yelah. Hei. Bu. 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 Jarang kamari nu mikiran bener saru ke Eropa ini tadi padahal itu bulan Ramadan dua poe deui jejeritan cek bulan Ramadan wey kadenge ku seluruh makhluk Allah terkecuali jin yang manusia nu tengah denge cek Ramadan pileleyan pileleyan cilaka pikeun umat Muhammad pileleyan pileleyan paturay patepang deui hampura cek Ramadan aing rek pamit ayeuna ti sia. Lamun sia panjang umur cek Ramadan, taun hareup dia panggih deui jeung aing cek Ramadan. Tapi lamun dia teu panjang umur, mohon maaf cek Ramadan, dia teu panggih deui jeung aing. Kunaon dia lalawara kamari? Maca Quran dia api-api bae. Maca shalawat dia boro-boro, tarawih ngan menang tilu peuting doang. Cek Ramadan. Andai kata ibu jeng bapak ngadenge jeritan ahli kubur. Di bulan suci Ramadan. Kumaha cek ahli kubur. Hei umat manusia. Lamun andai kata kami dibalikin dari ku Allah ke alam dunia. Niscaya kami sadetik. Mau ditinggalkan ibadah di bulan suci Ramadan. Eta cek ahli kubur. Ngantar orek orang naka.
Itu jojong-jojong bae. Nu diuji cocok podol, pikueheun, baju. Oh mata ibu-ibu, ih kena baju ampun ini. Bulan Rajab kena geus rame meuli baju. Jadi si beak di Tanah Bangna. Pancana kiai nyaho, puku kitu pamajikan aing ge. Ih, teu pamajikan kiai, teu pamajikan RT, teu pamajikan pajabat, hejo, kana duit maja ieu jurik duit kabeh di hadapan aing ge. Ieu nu kararia ieu. Aneh jak kalau ka ibu-ibu, aya lebah nyirama. Benan teh, aya bau pasakan sama. Jual ngamu ya. Benan teh, nyak seungit teh kawawa teh mah. Ya dana duit macan pernah oe. Sugan aya urang dia ieu lebah nyiram kitu. Aya mah renek eta dana duit. Singkirkeun, singkirkeun, singkirkeun ka ditu. Aya eueuh tadi di awe nu kitu. Da leuh cungar cengir bena tukang nama. Bener teh ka? Benar eueuh nu harenek teh kana duit mah eueuh. Kalau kita buka duit, ternak tambah oe-oean. Iyalah, pala hadirin. Geus kembali, iya pangkat anak anu katit nutilut tadi. Teak, KBG jore. Fitnah tun, boga anak jadi fitnah. Nuka dua zina tun jadi papaya sungkul. Bener. Anu katilu jadi pangkat anak teh aduun jadi musuh ka indung bapak anak. Iya pala hadirin, komo ningali situasi kuari. Bisa disalahkan eta anak, can bisa disalahkan kaheula. Terkecuali ibu jeung bapa geus ngadidik. Karena urusan ilmu agama Allah. Nah, iyalah pala hadirin. Numbalak pantes cek Kanjeng Rasul jaga di akhir zaman rusak hiji lalaki di leungeun pamajikan anak, di leungeun anakna, di leungeun indung bapana. Sehingga maksa kanu jadi kolot tita usaha dele ka acara batur dele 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 teu salah kana ka dele ku aing teu buta teu naon batur tu dele usaha kakak mangajukan kanjut bade imah kulemah renek neuleuna ge cenah masyaallah iyalah cek anakna aya naon cenah mak atuh eta bapa dia balik ti Jakarta teu beunangan tincek sakalian mak bapa kitu mah la ilaha illallah. Iyalah anak aduun jadi musuh ka urang. Bapak-bapak ibu-ibu, mantak lamun embung boga anak jadi musuh kanu jadi indung bapana. Wayahna eta anak geura teundeun di tempat-tempat ahli-ahli Allah, di tempat-tempat palagi niangan ilmu Allah. Iyalah pala hadirin. Kuari mah jelema geus teu ngomong-ngomong bab akhirat, geus teu ngomong-ngomong bab agama. Nu penting mah dia kumaha loba duit, HP dia anyar, imah dia bagus, mobil dia bagus, kiai mah kagak bisa diaur, haram dia dah lebatan kotok dia tak kiai. Gila jelema. Maka pantas Rasul ngandika dina hadis sejen. Sayati alanna takunu fi akhiriz zaman fitnatun. Bakal terjadi di akhir zaman fitnah. Fitnah teh rusak urusan agama, maksud fitnah itu dia mah. Lain siling fitnah. Terjadi huru hara dalam urusan agama Allah. Kumaha? Yusbihur rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran. Isuk-isuk eta lalaki mukmin, iman ka Allah, bahkan salat subuh sagala, berjamaah sagala, bahkan ngilu wiridan sagala, ya latif sagala kuat depa-depa. Tapi wa yumsi kafiran. Sore-sore mah pala hadirin wal hadirat. Jadi kafir, bahkan nyontoh akhlak kafir. Pala hadirin, kumaha geus teu ngomong agama, geus teu ngomong halal jeung haram, pantas mun aya keterangan kadal fakru ayyakuna kufron, kepakiran ngadeukeutkeun kana kakufuran. Nu hade kadang-kadang jelema geus boga dunya mah jadi kufur beneran. Teu saeutik jelema ka OKB orang kaya baru. Waduh sohor ngomong nak sahua paing bae dibeli dia paing jeng hulu-huluna la ilaha illallah. Emang dia hulu kotok. Bener teu Bu? Sohor ngomong, asa aing leuwih bae, gagah bae deuleut tu aing, deuleut tu aing, deuleut tu. Hijang kapsul aing tu deuleut kapsul aing tu kapsul anyar tu kapsul. Kan ngabade kapsul di mantri ge kunaon kitu? 10.000 ge eta meunang 20 biji mah. Kusohor
Iyalah, Pak, Bu. Lamun memang kemiskinan bisa ngadeg kena kekufuran, hati-hati. Orang kaya yang punya harta sebab dunia didatangkan jeung jurig bisa jadi kufur bener. Bener? Leres teh tah. Mata kudu ingat, Bu, Pak. Kabehan sing saladar. Musuh urang di alam dunia aya opat. Ngancik kabehna awak urang. Bedakeun ulah opat ieu. Atuh kajan teu dititage endek ieu ka kukulah. Aya opat teh musuh urang. Hiji dunia, tah da ieu. Dunia teh musuh urang. Allah hadirin. Bisa ngajadikeun musuh eta dunia ka urang bisa. Kumaha ngomongna? Kunaon ka teu ngaji? Ba aing mah cape, jak kudu leumpang mah kuari mah. Aing mah boga motor, aing mah boga motor mah ngaji ba aing mah. Barang boga motor kabeuli manehna. Dua sagala motorna ge. Ka hayu ngaji, pokoknya aing ganti oli cen. Ka hayu ngaji, pokoknya aing kendek hadekeun ieu, ngadekeun itu. Allah, tungtungna. Maka pantas cek Rasulullah ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa dzikrullah wa ma walahu au aliman au muta'aliman. Dunya teh dilaknat ku Allah. Urang dilaknat, nu aya na awak urang dilaknat, imah urang dilaknat, jeung pangeusi-ngeusina kabeh bupet kekenceng bolong piring. Kabeh kacang cucang cu teteh jeung BH-BH kabeh dilaknat ku Allah. Kumaha eta geus kitu? Mobil dilaknat jeung nu gableg mobilna ge dilaknat. Motor dilaknat jeung nu gableg motorna ge dilaknat. Illa dzikrullah terkecuali teu dilaknat ku Allah. Eta imah dipake eling ka Gusti Allah, imah nak dipake salat, imah nak dipake ngaji, imah nak dipake maca dikir, imah nak dipake maca salawat. Maka pantes cekalnya Rasul, nawiru buyutakum bitilawatil Quran wassalah. Caangan ku araranjen kabehan, imah-imah anjen, ku ngalobakeun zikir, ngalobakeun salat, ngalobakeun maca Quran. Pantes upami Kangjeng Rasul salat sunah qobliyah di bumi, ba'diyah di masjid. Ba'diyah kadang di masjid, qobliyah Rasul kadang-kadang di bumi. Tuh, iyalah. Naon tujuanana? Supaya bumina dianggo salat. Maka pantes mun urang dieu blok mandeg tambak. Salatna teh lo kamu salat di imah bae jeung teu lo ka masjid sebab ngamalkeun anu eta. Cukup di imah bae cenah ge. Akhirnya ngedul tak berjamaah. Cing, Bu, Pak. Pakai taimah urang. Dipakai salat. Dipakai ngaji. Masya Allah. Eta cenake lamun dipakai ngaji imah. Masya Allah malaikat tarurun. Ngadoakeun kanu boga imah. Heh, makaning doa malaikat. La yaksunallaha ma amarohum wa yaf'aluna ma yukmarun. Malaikat macan pernah maksiat ka Gusti Allah, taat bae saumur-umur, ngadoakeun urang atuh diijabah ku Allah. Iyalah para hadirin sadayana. Geus teu dilaknat eta imah urang lamun imahna dipake ibadah. Jang dunyana teu dilaknat ku Gusti Allah wa ma walahu. Dunyana anu dipake nulungan agama Allah. Boga mobil jeung nulungan tatangga, lain jeung ngabibita tatangga. Boga urang hartina sabere basa tea milik jeung nganapakahan pamajikan sesana, jeung mere pakir miskin, yatim piatu dan lain sebagainya. Cing Bu Pak. Mantak lamun sedekah ghinaka qobla fakrika mengpengkeur gableg memeh datang sus. Cah, geus susah mah boro. Mending mana kuari teteh ieu? Mendingan urang loba duit emas ratusan gram, tengekeun ieu. Sawah hektaran, mobil 18. Ieu nu saha mobil nu AA, motor ge nu AA. Mobil nu ieu nu AA keneh, AA mana AA angsuran. Bu, mani keneh urang ieu tengekeun beunghar
duit loba, emas ratusan gram, sawah hektaran, tapi terdaik ibadah. Apa mendingan miskin, rajin ibadah? Yang mana? Cana mending mending bengar daik ibadah, numana yang hayang nelul yang irungna. Karak boga warung bege, segede perep, geus teu kaburu sholat berjamaah-jamaah acan. Karak boga sawah tilu kota ge, geus teu kaburu jumatan-jumatan acan. Betul apa tidak? Mending mana teh? Mending benghar tapi tetek ibadah. Apa mending miskin tetek ibadah? Mending mana? Mending mana? Mending miskin daek hebat. Aduh aja geus miskin ya kunaon gitu. Miskin eukeur benghar can puguh. Ulah rarese yeuh ngomong. Mening benghar daek, mening miskin daek, ibadah. Sebab naon? Bu, dunia mati puan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wallahu alam bimuradih, teaya kehidupan dunia jeung banda-banda dunia. Illa mata'ul ghurur, terkecuali eta teh banda tipuan-tipuan wungkul. Horeng tipuan wung. Sok ayeuna lamun memang teu percaya, cing ibu, eta dahar sapiring seubeuh. Seubeuh. Dua piring? Ongap, jajal dia nyatu 5 piring. Ongkek dia utah. Sakitu kanikmatan dunia. Jajal buah kadu sahulu. Mantep. Embat sahulu deui kuat keneh. Jajal 10 hulu euyeug awak dia. Bener tante. Kopi segelas ka sedep, 2 gelas lumayan, 3 gelas kembung. 5 gelas jajal nunjel awak dia. Coba ayo pikir. Sakit eta dunia. Benar. Cenah nu pake di eta bae jelema awewe. Aduh, jajal tajima. Salahkeun jeung pamajikan, sakali ngeunah. 2 kali rada peureum beunta keneh. 3 kali oclok tur dia. Mana kanikmatan dunia sakitu? Maka pantes lamun Sayyidina Ali ngadoa. Dengekeun ya doa Sayyidina Ali. Mun hayang para kiai, hop amalkeun. Tapi enggak embung. Kumaha kitu kiai, kiai ngadoana. Sayyidina Ali mah. Sayyidina Ali mah ngomongkeun urang. Mantak Sayyidina Ali ngeunaan gelar Ra'isul Zuhd. Ra'isul Zuhdi. Ra'isul Zahidin. Kepalana ahli zuhud. Kumaha ngadoana kitu? Masya Allah. Sayyidina Ali ketika ngadoa ka Gusti Allah. Allahumma ba'id baini wa baina dunya kama ba'adtas samawati wal ard. Ya Allah Gusti, jauhkeun abdi tina haliah dunya seperti Gusti ngajauhkeuna antara langit jeung bumi. Endek diamalkeun teu eta. Boh, teu sanggup ka. Urang pan lain deui, kuat keukeuh Gusti dina salat duha teh. Ingkana rezeki fis sama pangsul, nu aya tilu langit pang turunkeun. Boh, tilu langit kuat teh pang turunkeun. Burlek bae dihantem, hujan amprekan eor kabeh kabagean. Di jero taneuh pangaluarkeun. Di jauh pangdeukeutkeun. Nu haram panghalalkeun. Nu saeutik panglobakeun, Gusti. Kitu pan urang mah ngadoana. Mantak cek Sayidina Ali, pangeunaheuna kendaraan dibuatan kuda. Kuda ti Maroko, kuda gagah, masyaallah hebat dah. Cek Sayidina Ali, sagedena kuda. Banyak kendaraan, orang cilaka dina kendaraan. Bener? Mobil mewah, Innova, Pajero, Avanza, loba jelema nu kacilakan dina masalah kendaraan. Betul apa betul? Bener tanda? Cek nu teu boga mobil jeung teu boga cocok aing lebah di mana. Tenang kak, dibela ku kula. Cek Sayidina Ali, anu bagus paling hebat pakaian naon di alam dunia? Paling gagah naon? Sutra. Eta sutra pakaian paling mewah. BHS samping temer itu sutra nanti 10% acan pak bu. Sutra munanya hosameterna itu di atas 8 juta. Nu asli. Asal sutra tina tai hileud.
tina taina, tai-tai keneh bae. Jatina jorok kotoran keneh bae. Siksa tina ali. Paling enah nu dipasinikan ku para masyarakat. Lalaki, awewe, urusan awe. Lah, siksa tina ali. Sana jan gelis, nu diarah mah, tatangga liang cikihna. Atuh hangit-hangit keneh bae. Ja kotor-kotor keneh bae. Eta barang dunia ka. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Innamal hayatud dunya la'ibu walahu. Dunia teh sanyana kahirupan dunia hanya ukur permainan unggul sandiwara belaka. Geus teh dunia mah eueuh anu langgeng, bener teu? Nulanggeng mawal akhiratu khairu wa abqa wal akhiratu khairul laka minal ula eta akhirat kunaon jelema geus teu mikir akhirat anu diudag dunya dunya lain teu meunang boga dunya hopae boga dunya warzukni kedek salat ge urang dititah ngadoa warzukni muga-muga Gusti ngarizkian ka abdi ngan mi hape. Sebab dunia diibaratkan sene, sene, ula sok lo batai ngomean sene, bisi ngaduruk awak. Ula sok lo batai ngomean bab dunia, bisi ngaduruk awak, maneh po, sholat po, ibadah, hakikat ngaduruk awak, jaga jeng di akhirat. Betul apa tidak? Betul apa tidak? Nah, iya bu. Terus. 2 menit, bu. Tadi cek abdi ke Mama Haji. Mak, Mama Haji, udah kebel-kebel lah sampai jam 11 deh. Sakiatna bae cenah Jang Haji, sakiatna sedang bae sampai jam 1 ge sedang. Kumaha Mama Haji kieu? Terus. Ingatkan hiji musuh urang naon cenah? Naon? Dunia. Alam dunia na ge geus model kieu. Kadang kuring nyaritakeun bab akhir zaman. Kadang kuring ngaritakeun mun aya waktuna wasiat Kangjeng Sarif Hidayatullah Cirebon. Mun aya waktuna urang bahas turuna Dajjal. Mun urang aya waktuna urang bahas turuna Imam Mahdi. Mun aya waktuna mun tadi ge. Mun Allah atuh geus. Aya geus Allah maka. Kuring teh geus sanget, ieu kekian teh geus jarang, Pak. Kuring mah kana jauh jarang. Cek kuring geus Kiai Eli. Geus wayahna ulah ngondangan kuring bae, kumaha alesanna? Ieu mah cenah Mah Haji, Mah Haji daman cenah geus sono cenah yang panggih cenah jeung ka Haji. Geus seubeul jasa. Ih, aing ngajualan kolot, bingung aing ngajualna. Pajero pei cenah geus sono cenah kitu. Kitu kana ka Haji cenah geus hayang panggih, atawa ngobrol bae cenah. Ih, cek ulah. Hayang kitu kula bae nu ka parung baluk engke. Ulah cenah ka ditu nang ke bae malam Minggu bae ke cenah. Ih, tadi nama kulan minggu-minggu kamari kadi sahaja silaturahmi baik kama Haji Daman. Ulahan ku keli, kira malam minggu baik tina kena sukma. Sukma boga khawatir. Benang gitu, boga milik lo batuing cina. Terus, atau kami cina kiai di dia geser rata kabeh dibere 10 juta sewang. Oh, masyarakat dibere cina 300 ribu sewang. Aju, iya lewina ayat 20 juta jengka Haji cina. Oh, ayat gitu onang lah. Terus. Tenang Sukma. Sasana ge 30 juta. Ting. Dunia na geus model kieu. Salah hadirin. Terjadi fitnah tadi di akhir zaman. Isuk-isuk malalaki mukmin, sore-sore mamake akhlak kafir. Betul apa tidak? Agama dijual, salah hadirin. Geus teu ngomong-ngomong akidah. Pala hadirin, padahal dunia ibaratna para jamaah sehingga cek ulama colom kentah curug anjen kena laut. Begitu dicolom, diangkat kurang deleken ujung curug nu aya caian sabener-bener deleken. Eta cai nu aya tina laut, nu tina kobokan, nu tina kobak, dicolom kurang, angkat. Lautna pohara gede alabatana naon, kobakna gede, bahkan jeung curug gedean kene kobak. Begitu diangkat cai nu ujung nempel di curang gede apa detik. Dunia ibaratna kos kitu. Aqallu minal qalil wa adallu minad dalil.
perkata ke yang kecil dari yang kecil. Lamun tongo, incu tongo, letik, incu na eta teh. Dunia mah leuwih letik tidinya. Allah tadi. Wa adzalu minad dalil. Perkara yang hina dari yang hina. Masya Allah. Iyalah urusan bab dunia. Lamun laler hina, bangke hina, dunia hadirin alabatan bangke adunya ji patun dunia tekos bangke pala hadirin salaya jalma anun yang dunia turun isuk unggah sore poho ibadah ka Gusti Allah bagaikan anjingna dunia naudzubillahi min balik moga-moga urang ngeboga dunia ge sing diberkakeun tadi dunia na dipake ibadah ka Gusti Allah terkecuali aya jalma salamet di pita akhir zaman illa man ajarahullahu bil ilmi jalma diselamatkan ku Allah kalaya dengan gaduhan gaduh ilmu iyalah para jamaah maka pantas lamun Nabiullah Sulaiman dititah milih ku Gusti Allah ilmu pantas lamun ulama milih ilmu sehingga kia ibarat apa hubbud dunya ra'su kulli khati'atin resepna kana dunya teh biangna kagorengan ibaratna kia supaya kaharti eta cidalung ibaratna dunia sebagai arti dengengkeun ari itu tuh di ditu tuh di bojong leles atawa mandala ibaratna akhirat lamun urang menuju rangkas mandala tambak baya atawa cidalung kaliwatan teu pasti teu kaliwatna lah pasti cek perjalanan bahiriah lainna. Ketika orang lamun ngudag tambak baya, itu mandala kaliwatan moal. Kaliwatan moal. Atau moal. Udag dunia. Ibarat tambak baya. Tau cita lu. Belah diri terdaya. Ngudag dunia. Akhirat moal tepi. Moal. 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 Saing moal, moal. Akhirat moal tepi. Udag cita lu atau tambak baya. Mandala moal nyampe. Tapi lamun udak mandala, cidalung pasti kaliwatan. Udak akhirat, deuleuk guru-guru urang, lihat orang-orang soleh. Pala hadirin. Ketika mereka kejar bab akhirat menuju Allah Subhanahu wa taala, sagede urang mah ieu bae ka, sagede urang dengekeun yeuh, sagede urang mah. Eta salat ulah tinggaleun. Ngaji saminggu kawajiban, paksakeun saaya-aya salat sunah awabin, salat sunah rawatib. Tadi teata cek yai ge. Kamari mah nambah rakaatna. Kuduna mah urang kuduna ye. Eta ulah dipetolkeun lamun kamari tarawih 20 rakaat jeung witir 3 jadi 23 tambahan ku urang ge. Salat sunah awabin tas magrib 20 rakaat kurang gitu. Engke salatul lail awas ya. Aya qiyamul lail, aya salatul lail. Aya hudang tipeting, aya sholat tipeting. Lamun tahajud termasuk qiyamul lail. Sabak dasare. Lamun tersare ngarana sholatul lail. Kan gitu cek sawareh ulama mah. Tuh, bu, pak. Udak bab. Akhirat. Insya Allah dunia nuturkan. Amin. Amin. Sholat ulat tinggalin. Berjamaah kurang gaya gawean. Pala hadirin. Ngaji saminggu sekali sebab anu terjadi pita di akhir zaman jalma diselamatkan ku Allah illa man ajarahullahu bil ilmi jalma anu diselamatkan anu ngagaduan ilmu ail ilmin nafi' tegesa ilmu anu manfaat ketika urang ilmu kurang diteangan laju kurang diamalkan ilmu manfaat ngarana insya uy insya Allah asok ngaraja urang dia. Mandek tambak dilawan, rajin urang dia. Pat tampil kalau wong mah. Terus. Nah, cing sing kade, bu pak. Dunia na geus model kia, geus acak-acakan. Lamun Rasul kapungkur dongkap. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada'. Wajab syukru alaina mada'an lillahi da'
Rasul muncul bagaikan bulan purnama tanggal 14. Eta tanggal 14 bulan moncorong tante hurungna. Sampurna ento. Sampurna. Sedangkan kuari abad 15. Bu, abad 15. Ya menginjak 1438 Hijriah. Kedeng deui Muharram ya. Kedeng deui Muharram. 1439 Hijriah. Sok kurang kaji kuari. Bu, pak. Dangukeun ku ibu jeung ku bapa. Hijikeun ku ditambahkeun. 29 tambah 15. 29 tambah 15. 15 tambah jeung 14 jumlah 29. Iya 29 iya bulan mareumkeun tanya angkon. Buta wareng lain mareumkeun deui. Poek alabatana naon? Iya jaman kuari geus poek dicaang-caang ge. Iya jaman dibagus-bagus geus jorek. Ketika pelajaran sedaya bab dunia maju, nilai agama geus pasti merosot. Bener? Leres? Jelema kuari coba jajal tanya ke ibunya. Jawab. Lo banyak ke HP, lo banyak ke Quran. Jajata. Tak salat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba HP. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa al-qayyum atubu ilaihi min jami'il ma'asi wa adzunub astaghfirullahaladzim alladzi. Halo? Aing tadi tasalat ku mah tuh. Bener. Geus goreng ieu jaman dibagus-bagus geus jorek. Dicaang-caang geus poek. Para hadirin. Masyaallah. Iya kana kiamat teu nu terang, tapi ciri kiamat geus jelas. Umur dunia pikeun umat Rasulullah. Para hadirin, 1500 tahun. Sehingga cek Allah dina Al-Qur'an yudabbirul amra minas samai ilal ardi thumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfasanatim mimma ta'uddun. Umur dunia teh sapoe satengah. Sepakat ahli tafsir bahwa sapoe satengah 1500 abad. 1500 tahun. Salah ngomong deh kula. Semangat teuing sih kiai. 1500 tahun itu sapoe setengah. Berarti 15 abad. Mohon maaf. Kuring ngomong sakali deui kana kiamat eueuh nu nyahuan. Eueuh nu nyahuan. Eueuh nu nya. Kadang-kadang panjenengan sok kitu nyahuanan bae. Nabi kita nyahuan. Aduh. Ngan prediksi napa? Sok ayeuna. Dunia geus model kieu. Masya Allah. Ketika dunia geus model kieu, 1500 tahun umur dunia pikeun umat Rasulullah, ketika kuari geus 1438 Hijriah. Berarti kana 15 abad hanya 62 tahun deui. 62 tahun kebal apa sakedeung? Kebal apa sakedeung? Sakedeung 62 tahun. Can beres keli dipotong. Kunaon? Pendapat Ibnu Hajar Asqalani yaitu ku hijrahna Rasul seberat 11 Hijriah. Berarti 62 cokot 11 jumlah seberat jumlahna 50 hiji. Cek Imam Jalaluddin Suyuti dicokot ku gagahna Islam. Jayana Islam kapan? Zaman Imam Mahdi. Kapan turunnya? Wallahu alam bissawab. Imam Mahdi ayah geus aya di Tegalan Irak. Para hadirin sadayana. Maka para jamaah sadaya dipotong cek Imam Jalaluddin Suyuti katakan Imam Mahdi mimpin dunia 7 tahun, wakila 9 tahun. Geus 9 dalanan cokotna. Berarti 51 cokot 9 jumlah 42 tahun. Berarti karena 15 abad hanya 642 tahun deh. Lamun kurang dibuktikan karena kiamat ieu ciri-ciri na geus tararimul. Pak, Bu, tempo. Ciri kiamat di antara dengan loba bikang tiba tanah laki. Waduh, eta bikang di mana? Temuat eta bikang panjaga alfa bikang.
Kenek mobil bikang. Gerak kakak itu. Jakarta, supir bus baswai bikang. Ojek di Jawa Timur ke saya bikang. Salakina nyusuan anak. Kuari sealam dunia satu lalaki berbanding awe 11. Geus munah sabah eta bapak-bapak berarti teh karawin deui. Daripada batur jarom lo ka. Gara dijablai mending dikawin ku urang. Akur bapak-bapak kahayangna kumaneh mah. Teteh akur henteu. Moal ieu sampai irak poe kiamat ge. Ibu-ibu daek di madu. Tedaek di madu, tedaek. Diracun bae burung diracun, tedaek di madu mah. Cing, Bu, Pak. Kuari pala hadirin sadaya. Ketika Damsik Syria. Cekang jeung Rasul umat aing di akhir zaman bakal berkumpul di tiga negara. Kekuatan anak. Satu di Syria. Yang kedua di Yaman. Yang ketiga di Baghdad. Cek sahabat Rasul. Apabila terjadi demikian. Ia ku nulumpang utama kemana? Apabila terjadi demikian. Cek Rasulullah. Umat aing kabilah-bilah. Kabagi-bagi. Di Syria. Di Yaman. Satu lagi di Irak. Ketika orang ke air zaman kia, kemana lempang utamana? Utamana lempang ke Syria. Lamun di Syria, kurang, kemana dia lempang nak? Tidak memungkinkan? Ke Yaman. Ke Irak ma Rasul teniwara. Ketika kuari pala hadirin, di Damsik Syria, itu di Bisko. Di Miskete, sampai empat negara. Satu Palestine, yang kedua Yordania, yang ketiga Syria, empat Lebanon. Cek sakol sama Mesir. Lamun di ujung empat negara, keskisruh, maka sakadir ini dunia rek dikiamatkan ku Allah. Imam Mahdi kadang ini diturunkan. Pala hadirin, Masya Allah, memeh Imam Mahdi turun. Dunia dipimpin ku Dajjal. Mang, taikan ya. Ya, nak ngerana. Kula nak nangtung. Habis ya, obohengan aing bobokong kaji Jamal deh jeneng ge. Kasetna ulah dijualan nya. Jeung boga hajat bae. Bener. Terus jauh ku ulah teteh ka deuleu ku ari mah. Nu hideung jelas ku ari mah. Nu petot jelas. Terus ya. Memeh dunia. Memang Imam Mahdi turun. Masya Allah. Datang Dajjal. Begitu Dajjal turun pala hadirin. Masya Allah. Jelema memeh naku Allah di bere halodo. Masya Allah. Dunia ku Allah di bere halodo. Satahun campleng. Hujan eweh. Tatangkalan terjaradi. Jelema kabeh kalaparan. Lain sa Indonesia tapi sedunia. Lamun Indonesia nu kalaparan, Malaysia mungkin bisa nulungan. Lamun Jepang kalaparan, Indonesia bisa nulungan. Ketika Afrika kalaparan, mungkin Turki bisa nulungan. Ia masa dunia kabeh jelema kalaparan. Begitu sahabat nangis. Maka ketika Rasul dakwah nyeritakan bab akhir zaman, sahabat pada nangis. Rasul dakwah. Ketika nyeritakan bab akhir zaman, pas sholat subuh, beres sholat subuh, sampai ke dohor. Dohor beres, sehingga sholat berjamaah. Rasul dakwah dari dugi ke asar. Asar beres, dugi ke maghrib. Maghrib beres, dugi ke isya. Sampai pohok anak tuang, Pak. Sahabat menangis dan menggigil. Ya Allah, ya Rasulullah. Ketika dunia kelaparan manusia, terus kumaha umat-umat Islam, orang-orang mukmin yang ahli ibadah, yang memperkankan tauhid Allah, agama Allah. Naon kadaharana Rasul, sebab naon pepelakan terjaradi. Jelema lalintuh, huluna jeung hulu tuur. Allah kadaharan. Tuaya. Moga-moga urang mah ulah kasampean ka jaman eta. Naudzubillahi min. Cek Rasulullah. Makanan orang mukmin yang ahli-ahli ibadah kepada Allah. Nu aya keimanan dina hatena. Cukup dengan
tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah fil alil azim. Ketika mengucapkan eta, dahar beteng-beteng jadi sabah, haus jadi leungit. Orang munafik teu bisa. Ketika eta geus cacalakapan orang mukmin tapi nu ngucapkeun Allah aya keneh, nembe dajal diturunkeun ku Allah, dijajah seluruh dunia anu teka tincak Makkah jeung Madinah. Teu bisa. Dijaga ku malaikat Allah. Eta dajal, para hadirin sadayana, masya Allah, saciduh metu saucap nyata. Bapana Yahudi, indungna iblis, eta dajal. Bapana Yahudi, indungna iblis, matana pecak sabeulah, wiji beureum. Aya dina tulisan, lamun ku orang mukmin katempo laknatullah. Tapi lamun ku orang munafik, ana rabbukumul a'la. Aing teh pangeran daria, ceuk dajal. Diiring ku alat musik, ku torompet, ku ieu, ku itu, dan lain sebagainya. Abring-abringan para hadirin, digiring ku orang-orang munafik, jeung orang-orang kafirin teh dajal. Woi, aing teh pangeran daria. Kulantaran jelema keur lapar ieu ka? Heh, lamun dia bener pangeran, coba kami keur haus. Turunkan ieu ku ari hujan, ayakeun. Ya hayang naon hayang hujan. Woi, hujan, turun. Breg. Teringkeun ku Allah. Coba kami lapar. Hayang pare langsung jadi harita keneh. Woi, pare, jadi harita keneh. Langsung asak, asak. Masya Allah. Woi, jeruk, buahan dia, buahan. Anggur, buahan dia, buahan. Dasar jelema lapar, Pak. Aya nu ngiming-ngiming kos kitu. Aing pangeran, nu munafik mah pasti ngaku. Ilah dajal. Sabar aja dajal mimpina. Dajal mimpin alam dunia 40 poe 40 peuting. Nu sapoe pertama ibarat sataeuneun lilana. Sapoe kedua ibarat itu sabulaneun. Ti tilu poe ka dieu mah biasa bae sapoe-sapoe sue. Kabeh beak diserang jalma mukmin, jalma ahli ibadah, hadirin dipaehan ku dajal kejem orang-orang kafir. Habis ditindas lebah dinya. Allah nurunkeun incu Rasulullah. Siapa? Sayyidina Imamunal Mahdi Al-Muntadhar. Iyalah Imam Mahdi Al-Muntadhar, incu Rasulullah datang ke Damsyik Syria, digiring ku 313 ulama menuju Makkatul Mukarramah. Tawaf di Baitullah, beat harita keneh, tengaku Imam Mahdi disebutkan keneh. Begitu tawaf, kulantaran sepakat ulama bahwa anjen Mahdi, anjen Mahdi. Ngancirina ayah kunungan, eta kunungna moncor hurung di Masrik, cek sakawal dugi ke Maghrib. Yelah, incu Rasulullah. Kuma, hayo ce Imam Mahdi, urang serang orang-orang kafir. Jeng 313 ulama hanya takbir Allahu Akbar. Paeh kabeh rombongan munafikin jeng kafir. Etalah satria piningit. Sadak memimpin adil alam dunia Imam Mahdi. Sebelum Imam Mahdi acak-acakan. Imam sadunia dipimpin Imam Mahdi. Zaman harita subur mahmur. Allah anu miskin. Masya Allah. Begitu Imam Mahdi mimpin dunia, begitu paeh orang kafir, lebah dinya, dajalna hirup keneh, candi paehan. Allah nurunkeun Kangjeng Nabiullah Isa alaihi salam. Di mana turunna? Di Menara Aden, di Yaman, kubela subhi. Turun Nabiullah Isa sanes subuh berjamaah jeung Imam Mahdi, nu jadi imam Imam Mahdi, Nabiullah nu jadi imam Nabiullah Isa, Imam Mahdi jadi makmum. Hayata geus dilalah yen Nabi Isa bakal neruskeun perjuangan Imam Mahdi pala hadirin. Teruskeun riwayat. Detik deui kedeung. Nah, 12. Cukup 10 menit deui. Urang kekeskeun anggeus ki bagi guraan. Teruskeun gali ya. Begitu dajal dikepung ku Imam Mahdi jeung Nabiullah Isa, di mana? Di Babulun. Dajjal turun di negara Khurasan. Di negara Iran. Dibijilkeun ku Allah Subhanahu wa taala, dikepung ku Nabiullah Isa jeung Imam Mahdi. Kuduaan bae ditincak punukna, dihajar ku tombak, ditinjak digesel harita keneh. Paeh pala hadirin dajjal.
nembe dunia subur makmur dipimpin ku Imam Mahdi, bahkan eueuh nu miskin guati mere Jakat ge. Mang. Assalamualaikum jelema, engke jarani Imam Mahdi ye. Waalaikumsalam. Ae ja. Kakak mohon ya Kiai, apunten bae ya Kiai, Ustad. Eh puku kula ndek sodako aya emas itu 2 ton. Engke kitu. Ampura bae candak ge. Kumaha cek eta Ustad? Ih itu ge karak malah ngabersihan budak 10 ton tuh nu mawa cenah tuh. Orang bengaran Ustad eta kah? Engke mah kos kitu. Masya Allah, subur mahmur Imam Mahdi. Mimpin wakila dunia 9 tahun. Wakila mimpin dunia 7 tahun. Pupus Imam Mahdi. Dimakom kena cek sakaol. Yalah caket Rasulullah. Numawi makbara Rasul di Madinah. Pak Hiji Rasulullah. Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Umar. Usman Mahdi Bake. Sayyidina Ali Muqtamad Daya Makomna. Bala hadirin sadaya, hiji deui jeung injur Rasulullah, Imam Mahdi wakila jeung Nabiullah Isa alaihi salam. Dunya geus bade kieu. Dajjal diturunkeun. Tah, sabada Nabiullah, sabada Imam Mahdi 7 tahun mimpin dunia subur makmur, diteruskeun mimpinna deui ku Nabiullah Isa alaihi. Ketika geus eueuh nu takbir Allah Allah Allah. Akarak dunia dikiamatkan, Ka'bah diangkat ku Allah, Quran tinggal mukakeun kertasna doang. Eueuh lapadna palahdi. Nembe engke jaman Imam Mahdi eta urang kembali listrik teu berfungsi, salon moal aya, HP modar, bombardir teu bisa. Kembali ke jaman dulu ketika orang perang make panah. Leumpang ka Jakarta make kuda. Lamun teteh hayang ka malimping. Ini yang tadi anda susu kanan ya tata. Cinaan, cinaan. Nah. Cika rekel. Gimana tata? Buaya, buaya. Wuih, enak. Antar kena yang kamaling pingah. Yang nolong dulur. Ayo ke dia. Goloyon, naik buaya. Ayo mah yang kapan naik lang kena laut. Woi, ke dia lauk hiu. Ayo naun. Babaturan. Dulur. Akrab. Sehingga bala lagir. Jeng orai, jeng maung, jeng segala. Galak. Engke, zaman mah. Senjata tidak berfungsi, listrik. Awah, HP mual ayak, segala mual ayak. Kembali ke zaman dahulu. Engke, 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 engke. Kira kiai, aduh ternyaho. Engke, sarwa ternyaho. Aduh ntar dibejakan ini kitab nage. Tahun sakian, entah Allah, karahasia tama. Ngan bakal terjadi. Urang kudu giman kon. Bakal turunna Imam Mahdi, bakal turun Nabiullah Isa. Tah, kos kitulah rek terjadi kiamat. Sehingga panceritakeun, lamun kebon korma cek Rasulullah antara Yordan Palestina, geus teu buahan kadang deui Imam Mahdi turun. Ketika kuring ka Yordan, itu ratusan hektar kebon korma Yordan Palestina, geus 2 tahun teu buahan. Berarti geus kadang deui turun, geus kadang deui. Geus Mahdi mah turun geus tereh kiamat. Tah para pemuda, geus tereh kiamat mang santri, mantak gerak karawin bari. Bisi tereh kiamat, gerak karawin, gerak karawin, gerak karawin. Moal endah nu ca nyandung gerak nyandung, nu tatan kawin gerak karawin tereh. Laleuleus cek bapa-bapa di kareu sieun. Balik tidak doang nasana kikian we mah berkat ge. Tah berkatna teh hayang tereh kiamat. Atulah kitu. Kemajikan kak, kunaon teu ka sawah tereh kiamat. Oh, atuh modar ti heula kitu mah. Justru kuring nyaritakeun bab kieu ketika sahabat didakwahkeun di depan Rasul di depan sahabat. Sahabat mikin caringcing bagai kancing saring sebagai ikat sararieun ka Gusti Allah. Sieun jasa kana perintah Allah, kana ancaman Allah, maka urang supaya caringcing kandelkeun keimanan bisi loba kukudan ti gigir ti kenca. Nah, kitu mantak kuring ngomongkeun kieu ge. Entah kau dimangges palah, nyah kau dimangges ayah beke jodahar, kutetehnya. Oh, baik atuh pemajikan salaki cekek, kuteteh gitu. Terus ya. Baiklah, pala hadirin sadaya.
musuh orang dunia, dunia eta dunia tetep bener nyilakakeun ka urang lamun kurang-kurang. Aik boga dunia kudu. Tapi anu ketika boga dunia dipake nulungan agama Allah, dipake sedekah, fakir miskin, yatim piatu, pasantren, majelis taklim, masya Allah, orang miskin diperhatikan, fakir yatim piatu, kekasih Allah diperhatikan, mangga teh teuing. Boga urang jeung nyenangkeun anak pamajikan, sahuap di dahar, saremeh di dahar, kunu jadi anak jeung pamajikan, senang anak jeung pamajikan, dulur, 100 jadi doana malaikat, masya Allah, marabat anak pamajikan, pak ibad. Mantap ulah sokel, ulah sokor, hayangnya teh salaki koret, hayangnya teh ngitung duitnya miring. Hah? Laju nanda duit nanda peci, beneran? Hah? Cepat majikan nak, cepat minta duit, cepat melihat dengan nak, lama lauk. Dia duit, dia duit, duit, dia duit, kotak kita bagian dia kena duit. Duitnya kotak mantap bagian kan? Awah deh awah, ih kakak mah kejo doang tu nuaya, jadi anak bekinya tu kena lauk. Kakak kejo ayah awah lauk, kemarahan. Gara tidak main lauk, tidak main lauk. Awah deh awah awah awah, cakeng awah awah dia. Bagarok mana kiel, bruk berharga. Tak kuat ditunggu bete, seret. Kiel besar laki nak. Makanya macam kena kerjanya di dinya. Barang nyelak, kurang apa dia kiel? Tentang mah yang kiel baik mah. Supaya iya cina ge supaya lemas awak ulah nyari cangkeng supaya kaya baik pengen kaya belajar dari satpam orang ada duitan ini dia kak laki pelit ulah sok pel tetehnya ulah boros-boros deh kartos ya kartos kartos weh karti tak kulat cek inget baik cek abah kulat ceng mun ceramah wae mangaji mun geus ka harti atuh geus langsung diteruskeun geus ka harti iya blade ka harti encang tacan cek abah kula ji lamun ceramah wae mangaji mun nu hadirna can ka harti bae kacape-cape jabelet iya atuh kumaha cing mah bingung kula mah bener tak kola eta kaji eta Haji Pai, itu bener ya tak? Atuh, itu ngerti baik. Atuh liar dia kena hulu. Gak ngerti, atuh enggak, jangan jika yang ngerti ya. Ayo, yang naon tuh teteh. Yang keneh. Yang nambah. Cing, cing, cing. Musuh orang nuka dua, ingat setan. Hawa nafsu. Hawa nafsu. Innan nafsala ammaratum bisu. Saknyanya nafsu teni tanah kanak gorengan ulah salat dia ngorak keneh kebaik sekolot mun panjang umur ulah ngaji dia kebaik minggu hareup ge ayah keneh mending kayak itu dia mending ngojek mending tandur dia mending ngalak kalapa tuh nafsu bener teu mahona teh endah bae ialah nafsu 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 sedangkan eta nafsu poharana ceuk Habibullah Al-Haddad leuwih jore tibatan 100 setan. Allahu akbar. Eta nafsu beneran. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Qiyamul lail budang tipeting. Turun rahmat Allah ti penting ti jam sulutul lail ti jam 2 nepi ka subuh rahmat Allah tur tapi urang teu daek hararud ketika usum kadu di leuweung ka tengah tilu keur para pas koreja bleng koreja jeung anakna dia ulah molol bae cek bapana dia ke barat aye ke timur mana batana apa jaeta buat bubu orang mah cumplung, pajuh takut dia, katipu tauran, bener, iyalah nafsu, nafsu aduh, nafsu, hayang gagah bae naf, dahar hayang ngeunah bae naf, hayang suhur, hayang ngomong nung elek ku batur,
doang aja jelema sohor bae ngomongna. Di mana Kak? Be kula carapek cenah. Kelik. Hojong. Di mana Kak carapek? Di Lampung. Ai kitu tos naon? Tos mol maet cenah modang dur, sok beri gede drum. Hai. Kira-kira modang dur sok gede drum. Lah jue tanu ditanya ge hayang sohor deui. Kula ge nyari cangkeng cenah Kak. Barak balik mati Jakarta carape. Tos naon Kak? Tos muli langsung sagede leuit. Oh. Jeung naon cenah Kak? Atuh jeung ngulub dangdeur eta. Oh. Atuh oh, teu bisa ngomong manehna. Jol bisa urang geus kieu bae menanjak lantangan. Naon Kak? Pau, kula capek geus nyeun hau. Muni sagede imah. Oh. Jeung naon cenah Kak? Atuh jeung nagenkeun langsung eta cenah. Oh. Atuh oh Kak. Hayang sohor bae teu ngomong. Ingat, pelatih. Nuka dua nanti nak, nap. Nuka tilu setan. Innahu lakum adum mubin. Saknyanya nak setan teh musuh orang anu nyat. Waduh, eta setan. Asyaitonu ya'idukumul fakro. Setan mengajang jikin kena kapakiran. Nek naon dia kudu sedekah. Menikah dibeli kena mobil, menikah dibeli kena emas, tak naon dia, sedekah sedekah, beak dia, tapi sedekah mah bagian kiai baik, datang usah kes miskin, kita sedekah deh. Atau nubawa gak tolol, pengkut, gede dah sedekah mah sedekah ilmu, mantak lah menung kiai tepati daik sedekah harta, atau lah sedekah kak, jaga sedekah ilmu, what? Gede. Terus, nu terakhir musuh orang syaitanul insi, setan nu diserbakan ke manusia, anak bisa jadi musuh. Hiji ta, bener. Indung bapak bisa jadi musuh, tatangga bisa jadi musuh, babaturan orang bisa jadi musuh. Iyalah, pala hadirin wal hadirat, anu dikhawatirkan teh syaitanul insi. Bingung orang, kadang-kadang batu enggak. Saudara salah kita mahayang nyumbang ke masjid. Nana tak kak? Atau iya mah aja nak nyumbang. Pakai otak. Masjid kabehan, lain masjid sorangan. Kuku delog, hayang kaal. Macam kerek. Anak ke 18. Main bikin baik. Urang mah mikir ka masjid. Eta syaitanul insi eta. Bener. Bener teu? Tong. Wah, bedak teu karasa. Sripi teu ngopi. Nandak magrib bangsa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngeunaan nu adan? Babi cenah. Aya eta di tambak mandeg nu kitu. Laku diketik ka huluna kunaon kitu. Mandeg tambak ka tambak mandeg. Di coba. Kuma, hayu berjamaah. Alah dia kira kagok. Mak geura sok. Ceng geura salat, mak deuleuy. Cina tur lama itu lah. Mana? Ai jeung si eta bagian beunang tuh mah kudu dudag-dudag. Nu bener buah dudag leutuh. Syaitanul insi. Setan nu diserupakeun manusia ngancik di anak urang, ngancik di pemajikan, ngancik di salaki, ngancik di baturan, ngancik di kolot. Hartos. Musuh urang opat, dunia nu kahiji, nu kadua nafsu, nu katilu setan, nu kaopat syaitanul insi. Na ilah, moga-moga eta ku urang anu opat tadi musuh urang sing bisa diberantas bahkan melalui pengajian. Musuh-musuh urang eta insyaallah bakar rada eleh akhlaqtun nasa bidzunub cek jurik wa akhlaquni bila ilaha illallah wal istighfar. Aing ngajurkeun manusia bermacam-macam dosa, aing bisa hancur ke manusia cek iblis jeung setan. Lamun manusia ngalobakeun istighfar jeung la ilaha, asok teteh maca istighfar, asok keur moe pare dikoreh parena ku kotok pot muster bangsa dia kotok astagfirullahaladzim. Dia kotok. Bangsat dia jeprot kotok di baledong. Ih, eta kolot kotok.
Eh begot, mamaran kotok deh. Cokotok, mulut tuh cokotok. Dasar dia budak mandek tambak pelit ya, pelit, pelit. Dia pelit dia. Dia panen 20 karung atau aja bae ngakan 100 biji aing. Jemol beak mau naon dia. Cokotok. Dia aing cenah lamun aing dia di mana barang hakana. Dia aing mah ojek teu bisa. Emang gawe pabrik mau diterima aja teu boga ijazah cokotok. Cokotok gitu ya, hewan cokotok. Dia teca bulan mulai bulan Rajab di aing udah budak dikeket di pencit. Temenan ampun aing RT kuat turun ngepung aing cenah cokotok. Gerak dia kuaing cokotok. Diarahan dia kuaing bangsat dia. Bangsat kotok itu untung nanyebut nate. Imah orang dipel. Menusum hujan. Geber. Beberes ngepel. Kotok hiber. Cokotok. Hei, ini moga imah. Gila, gila. Cerot dan ngisi. Ya gede tetai kotok kak. Cek dibuka imah bangsat. Dia jurik dia. Dasar dia kotok terbuka otak dia. Dasar dia masya Allah haram jada dia apa? Macam kotok babi. Babi kotok yang nyebut. Nah. Satu-satu ya tak. Nah, ya, musuh ayahnya ya. Ingat musuh orangnya. Ingat musuh ur. Nah, semoga-moga berkah ieu pangajian. Ala kadar nasihat kuring sekedik. Moga-moga aya manfaatna. Nolores topik hidayat Allah anu lepat kebodohan kuring. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.